Terjemah. Tilka ummatun, ya mangat. Tilka ummatun. Maranehnate ummat. Qad khalat. Anutihla. Anutihla. Pikeun maranehna saniskara anu diusahakeun. Pikeun maranehna saniskara anu diusahakeun. Laha ma kasabat. Laha ma kasabat. Pikeun maranehna saniskara anu diusahakeun. Pikeun maranehna saniskara anu diusahakeun. Jadi hak di dieu teh uih kana ummatun. Ya, jadi makna mu'anas. Kasabat ya mu'anas. Uih nanti kana ummatun. Nah, disebutna marane maranehna. Walakum ma kasabtum. Walakum ma kasabtum. Jeung pikeun marane saniskara anu diusahakeun ku marane. Jadi ari maranehna mah goib. Ya goib ari maraneh mah mukhotob. Ya mukhotob teh anu diajak bicara aya tinggal. Ya. Mun urang maneh ka mana? Nah, maneh ka mana aya jalmina? Aya. Manehna ka mana aya jalmina? Aya. Nah, manehna ka mana teh goib. Pemimpin maneh ka mana berarti aya jaminan. Disebutna teh mukhotob. Las wala tus'aluna. Jeung maraneh moal dipariksa. Waqalu jeung maranehna nyarita. Jeung maranehna nyarita. Kunu huda. Arandika kudu ngagem agama Yahudi. Arandika kudu ngagem agama Yahudi. Kunu huda. Arandika kudu ngagem agama Yahudi. Arandika kudu ngagem agama Yahudi. Au Nasoro. Au Nasoro. Atawa agama Nasrani. Atawa agama Nasrani. Tahtadu. Tahtadu. Supaya Arandika meunang pituduh. Supaya Arandika meunang pituduh. Jadi dia tahta teh jawab syarat dina eta mah dina kaidah ilmu ilmu nahwi mah teh jawab syarat. Makana pami jawab syarat mah majum ari majum teh salah sawiosna upami jamak bentukna nunna teh dibuang asalna mah ieu teh tahtaduna. Ya, tahtadu tahtaduna anu kumari jadi jawab saat dina fi'il amri kunu hudan au nasoro. Ya, tahtadu. Ya, jadi
asanami teh tahtaduna. Asanam gitu. Ngan kulantaran jawab syarat, ari jawab syarat teh jawabnya patali sareng syarat. Ya. Lamun anjeun hayang pinter kudu diajar. Ya. Jadi jawab syaratna naon? Kudu diajar. Ma, mana tadi teh? Oh iya. Pun. Kok caritakeun? Kok caritakeun? Bal millata Ibrahim. Bal millata Ibrahim. Lain kitu. Lain kitu. Tapi kudu tumut kana nab kana agama Ibrahim. Tapi kudu bal millata Ibrahim. Lain kitu tapi kudu tumut kana agama Ibrahim. Hanifa. Anu lempeng. Hanifa teh anu lempeng. Wa ma kana minal musyriki. Sanjenateh Ibrahim. Pulu. Pok arucatkeun kumarane. Nah, jadi pulu teh il amr jamak. Ya, jamak maka hartos nage kumarane. Beda tadi kul bal millata sareng pulu. Dasar nama kul kula kulu ku caritakeun kumane. Ya, kula caritakeun ku maneh dua an. Ya, usana kulu caritakeun kumara kumarane. Kulu pok arucatkeun kumarane. Amanna. Amanna. Abdi sadaya ariman. Abdi sadaya ariman. Abdi sadaya. Upami abdi amantu. Abdi iman. Upami abdi sadaya amanna. Abdi sadaya iman. Pinter. Mun amanu. Amanu. Maranehna. Ariman. Billahi. Billahi. Ka Allah. Ka Allah. Ini luar billahi. Tapi billahi. Mari disebat nate tarkik. Ya, jadi di awal sampai kita tarkik. Tarkik teti tipis. Upami kia, upami di satu acana patah antara pidoma, maka tafhim. Contoh Allah, nah, tetafhim untuk Allah sanes. Tapi Allah, ya billah. Billahi, billahi ka Allah, ka Allah. Wa ma unzila, wa ma unzila sareng kana saniskanten anu diturunkeun, wa ma unzila, wa ma unzila sareng kana saniskanten anu diturunkeun. Ilaina, ilaina ka abdi sadaya, ka abdi sadaya wa ma unzila, wa ma unzila sara
santen anu diturunkan ila Ibrahima, ila Ibrahima, ka Ibrahim, ka Ibrahim, wa Ismail, wa Ismail, jeung ka Ismail, ka Ismail, wa Ishaq, wa Ishaq, jeung ka Ishaq, ka Ishaq, wa Ya'qub, wa Ya'qub, jeung ka Ya'qub, wal asbati, sareng ka para putra putuna, wal asbati, sareng ka para putra putuna, wa ma utia, sareng kana sanis kanten anu diturunkeun Musa, Musa, ka Musa, Musa, wa Isa, wa Isa, niwa Isa, niwa Isa, wa ma utia, wa ma utia, sareng kana sanis kanten anu diparinkeun An-Nabiyuna, An-Nabiyuna, ka para nabi, mir Rabbihim, ti pangeran maranehna, la mufarriku, la mufarriku, abdi sadaya moal ngabenten-benten ke sadaya moal ngabenten-benten ke abdi sadaya moal ngabenten-benten ke baina ahadim minhum, baina ahadim minhum, antawis hiji nabi sareng nabi anu sanesna, antawis hiji nabi sareng nabi anu sanesna, baina ahadim minhum, baina antawis hiji nabi sareng nabi anu sanesna, antawis hiji nabi sareng nabi anu sanesna, wa nahnu lahu, wa nahnu lahu, wa nahnu lahu, wa nahnu lahu, sareng mung ka Gusti wungkul abdi sadaya, wa nahnu lahu, sareng mung ka Gusti wungkul abdi sadaya, muslimun, sumerah diri. Nah, itu nunjukkan ya Ibrahim, Ismail, Ishaq, pengikut-pengikut teh kalebet muslim. Jadi muslim teh lain gelar kana urang wungkul. Jadi ti awal oge ya ngagaduhan nanti status muslim, ya status muslim. Terus sakitulah ya tilu ayat selanjutnya.